mumpung aya wartawan ya, di media sosial bakal viral masalah hitut. Bismillahirrahmanirrahim. Mangasar Ari hitut eta aya 3. Serius ya tong seri ya ilmu ya. Dina kitab ya teh, dina kitab Tengah Safinah kasih patu saja. Dina bab nawaqidul wudu'i mangga pra. Jadi parios kan ajengan dilisim kuring lepat. Bismillahirrahmanirrahim mangga. Ari hitut eta aya 3. Hiji eueuh soraan tapi aya ambean. Dina kitab namina teh paswah. Aya hitut kategori paswah. Eueuh soraan tapi aya ambean. Ceuk sim kuring mah nu kitu teh padewan hitut teroris. Naon sababna hitut nu jadi bahan picacapekeun, hitut nu jadi bahan persengketaan, hitut nu jadi bahan silih tuding jeung silih fitnah. Jabaki wari bangsa Indonesia diakui ataupun tidak, sadar ataupun tidak, resep ngobrolkeun perkara nu sabenerna lain urusan manehanana. Leres henteu aya berita di TV dialobrolkeun ku sarerea hayu we mikiran batur kahirupan urang kabobohokeun. Aya tatangga A diobrolkeun teh tatangga di palikiran urusan pribadi teu diingetkeun. Ngariung di pos monal limaan pelepos bau hitut. Eta teh da jadi silih tuding eta teh. Maneh hitutnya? Henteu, maneh meureun bari nu hitutna ge milu nunjuk. Allah Rabbi ya Karim. Nu hitut teh disebutna hitut naon cenah Bu? Paswah, nah ini teroris. Hitut naon? Paswah. 2 aya hitut teh aya soraan tapi leutik. Tit. Eta teh hitut parawan. Leres Kak, naon sababna hitut parawan mah semu dipengkep. Engke dijil aslina lamun sataun geus rumah tangga. Oh, Robi ya kan. Punten ya. Pangarsa kamari sim kuring menang beja. Wakos umroh di Mekah, zaroh di Madinah. Pun bojo teh sakamer teh opatan istri tiluan. Berarti opatan pun bojo si A, si B, si C. Eta cenah AA pusing abi mah kitu kumaha. Cenah sakamer teh kolot turun tengah puting teh timprot we hararitut cenah. Oh, eta teh aslina. Disebutna teh hitut naon ieu? Puseh. Dina kitab namina teh puseh. Nu katilu aya hitut teh aya soraan jaba gede. Bro, kitu tah dina kitab namina teh durrotun. Aya paswah, aya puseh, aya durrotun. Eta teh nikmat fitriyah sadayana ge kudu disyukuran. Osok Ibu bunga lamun ngadenge salaki hitut tah kukur nikmat eta teh. Apan kapungkur diwakoskeun di Tasikmalaya aya nu dioperasi harga 40 juta gara-gara teu bisa hitut. Gara-gara teu bisa hitut kudu dioperasi. Mata lamun tengah peuting kadenge salaki hitut Ibu sujud syukur. Alhamdulillah Gusti. Salaki abdi teh cager, normal, alhamdulillah. Jeung aduh punten tilap deui manawi teh aya nu hadir. Nu mawi pangarsa akang, bapak, ece, abah. Hitutna kudu jadi hitut rahmat, ulah jadi hitut laknat.
kudu make aturan da sagarupa ge diatur ku Gusti. Dia teh peringatan naon wae utamina Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh mengingatkan karena aturan nu tos dicandak ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi hitu teh hiji lamun rek hitu tinu loba jalma ngajauhan heula ka ditu. Sageus sorangan di kebon bron sorangan ieu. Nu kadua kang hitu teh ulah dicaliwurakeun bisi jadi laknat. Da sok aya nu hitut dikumpul heula. Diasongkeun kana irung pamajikan. Ya Allah ya Rabbi ya Kak. Doraka eta ceuk. Kiih diatur eta. Da kiih teh nikmat, rahmat ulah jadi laknat. Ngaros kuring ka urang dieu. Da wartosna ahli pangaosan. Ibu dupi kahampangan ayat tata kramana atana pingke ayat kinten tata krama kahampangan nomor kahiji naon cek sim kuring mah muka calana bener kan eta akang menang ilmu di mana ibu mah jojo nago bae calana can dibuka eta teh punten kan kalimat tina pikihna eta teh tata krama kahampangan nomor kahiji muka calana kapukur tos diwarkoskeun ulah mayun kiblat mangter kiblat kecuali madarat tos diwarkoskeun kapukur kahampangan teh ulah bali ngadeg kecuali madarat kahartos ibu aya keneh di dieu umat Islam unggal musok muludan tapi kiihna bari nangtung keneh aya loba pamaget eta geuning ibu apal oh untuk kuring lain kurang dia ibu upami ieu mangalamun lamun aya lalaki kiih bari nangtung sae atau pinteu sae cek kuring mah daripada kiih bari hees mah pomot Allah Rabbi ya Kak. Itu tata krama kahampangan ulah bari ngadeg kecuali madarat mun kunaon kitu aturan Gusti Allah geuning kudu nuturkeun aturan Allah sabab ternyata kiih teh nikmat fitriyah nu kudu disyukuran kumaha cara bentuk syukurna ngagugu kana aturan nyonto kanu parantos dipraktekkeun ku baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalaki kiih teu pantos komo awewe ibu-ibu coba lintuh nanggung hese kiih rusuh ada nangtung suku dijungjungkeun sabelah oh Robbi ya kan siapkeun alat susucina sawihan deui siapkeun alat susucina punten ibu saur keterangan nupang loba-lobana disiksa dina jero kubur teh gara-gara kahampanganana tara dituluykeun ku omehna kota hari ibu-ibu mah pirakunya ibu-ibu mah piraku iya bapak-bapak ya kan pas kiih coba bari nangtung beres kiih teh dicekek gua disiksa disinjek eta teh pelanggaran hak asasi manusia oh Robbi ya kan tos lah